fahman nabiyina wa hibdhal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzukni fahma. Parte sasi lungsurna musibah. Sasi soparte sasi lungsurna cocoba. Warnaning balahi dilungsurkeunana ku Allah kanggo sataunun teh eta dina sasi sopar. Tepatna nyaeta dina Rebo akhir dina sasi sopar. Saur ba'dur alifin min ahlil kasbi, sebahagian jalmi anu ma'rifat hosoh ka Allah, anu tos kasyaf, kasab te terbuka, te aya anu rahasia. Kanggo nusanes mah rahasia, ku nusanes mah te kauninga, ku anjeuna mah kauninga. Upami ningali kahanap teh sagala rupa nu aya di hanap katingali. Hanapun urang sanes hanapan hanapun leres mohon upami ningali kaluhur teh sagala-galana katingali. Ningali kawetan teu aya nu naon nyumput, teu aya anu rahasia. Kawetan ka kulon belah kidul belah manana kalerna sadayana kauninga ku Allah dipasihan terbuka, dipasihan kajelasan, dipasihan atra eces pertelak. Eta ahlul kasbi leres pan urang maboboro mah anu aya di hanapeun bumi bubujeng mah anu tebih payuneun urang ibu leres ku abdi teu kauninga lebetanana nya. Ibu tuju nyarios naon manah teh teu kauninga ku si abdi leres gerentes manah maksadna nya kereteg naon hate teu kauninga sanajan bari gigireun sanajan bari hareupeun payuneun teu sama sakali teu kauninga leres mohon benten sareng ahlul kasbi kanggo anjeuna mah teu aya nu teu kauninga da ku Allah dipasihan naon kasab dipasihan terbuka. Saur anjeuna Allah Subhanahu wa taala eta ngalungsurkeun dina dinten Rebo tina akhir sasih naon Sapar 320.000 warna balahi. Sayaktosna Allah Subhanahu wa taala eta ngalungsurkeun dina Rebo akhir tina sasih Sapar 320.000 warna balahi kanggo sataunun dilungsurkeun teh dina dinten Rebo anu akhir penghujung Rebo moal menak deui naon Rebo tina sasih Sapar anu sok disebat Rebo Wekasa. Saur Syekh Al-Albani dina kitab Al-Firdaus saleresna Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun balahi dina eta dinten kaantawis langit sareng bumi tidinya dicandak ku malaikat anu ditugaskeun ngurusna lajeng disanggakeun ka kutubul gaos lajeng neme ku kutubul gaos dibagikeun ka sakabeh makhluk khususna manusia janten teu patos-patos aya balahi ka urang aya musibah ka urang cobaan ka urang kapahitan ka urang kasempitan ka urang urang kakeunaan ku panyawat leres ku panyakit
kakeunaan ku panyawat naon bae, ku kasakit naon bae, kakeunaan ku kariweuhan, ku karudetan, ku kabingung, ku kabingungan, ku kahese, kahesean, ku kasepitan, ku kabalang sahkan, ku karudetan. Leres. Eta sadayana tina anu dilungsurkeun teh dina dinten Rebo tina akhir sasi naon sapar. Leres. Pami urang sabada sasi ieu kakeunaan ku anu ku itu ku ieu susah ripu hese seueur karudetan kariweuhan kakeunaan ku panyawa anging eta panyawa teh nu dilungsurkeun dina Rebo wekasan teh mohon da eta teh kanggo sanaoneun sataunun kanggo sakabeh jal sadayana jalmi saalam naon dunya. Moal bisa urang nolakna, moal bisa urang nyegahna, sama sekali teu tiasa disinglar mohon, moal bisa ditakis, moal bisa ditolak, bakal kabagean sararea oge teu tiasa diulah-ulah, tetiasa di alim al alim di mung mung tetiasa wayah nawe bakal kakeunaan leres mohon kadar sama sekali tetiasa dising disinglar kodo sama sekali tetiasa ditolak dibantah kecuali ku doa leres mohon la yaruddul qodoa illa du'a. Teu aya nu tiasa nolak kana qodo, kana titis tulis tisaha ilahi, kana pamasti ti Gusti, kana katangtuan ti panger ti pangeran, kecuali du'a. Hanya du'a nu tiasa nolak kana naon, kana musibah, kana balahi, kana kodo netos ditangtoskin ku Allah subhanahu wa ta'ala illa du'a kecuali du'a. Ya kedua na wasodako tu sarang naon sodako mohon katakan orang ngadu'a eta niata naon sodako mohon nyadat sodako ma dahsyat sodako ma ajib. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadul Islam, wal jihadu sanamul amal, was-sadaqatu syai'un ajib. Nyebatkeun ge tilu kali, was-sadaqatu syai'un ajib, was-sadaqatu syai'un ajib. Saur Gusti Rasul ayu salat teh sholat dina agama, upami agama diibaratkan kana bangunan, ibarat tiangna, ibarat yuta, tiang, dinding. Leres, bangunan tiasa berdiri, upami teu aya tiangan, teu aya dindingan. Moal, numawi, dina hadis diuningakeun, paman ako maha pakod ako hadirin. Sahabat jalmi anu ngadegkeun kana salat eta jalmi tos ngadegkeun kana naon agama anu ngadirikeun agama teh naon salat berdiri na agama teh ku naon ku salat sawalerna waman tarokaha pakot hadamadin jalmi anu ngantunkeun kana naon teh salat seolah-olah geus ngancurkeun kana agama ngaleungitkeun kana tihang naon tihang bangunan leres mohon sarua eujeung ngancurkeun kana dindingna bangunan tos teu aya dindingan tos teu aya tihangan ambruk leres moal tiasa berdiri diupah apeh ge moal daya geunangtung nya wa salatna dikantunkeun mah. Leres. Wa jihadu sanamul amal. Ari jihad eta ibarat kenteng dina amal. Lamun
naon teh agama diibaratkeun kana bangunan. Wa jihadu sanamul amal. Jihad teh amal anu pangluhur-luhurna. Lamun dina bangunan anu pangluhurna naon? Genteng. Kusabab aya anu jihad siap perang li'i kalimatillahi iyal ulya keur negakeun agama na Allah anu maha naon? Jelas-jelas lu luhur leres urang nyicingan kana agama Islam ngalaksanakeun syariat agama Islam teh tenang beragama teh tenang aman nyaman tentrem kusabab aya nu naon jihad ibarat kenteng we urang nyicingan imah teh aya kentengan mah genahun aman nyaman henteu haringhang henteu hariwang benten deui sareng nu eueuh kentengan tenang mah nyicinganana ngalebetanana wah moal tenang ah boboro mah eueuh kentengan bocor gentengna nya riweuh komo usum naon hujan kusabab aya kenteng leres pengisi bumi tiasa aman nyaman hujan moal kanaona kabulusan leres halodo moal kanaonan kapanas kapanasan wengi moal kanaonan katirisan komo aya naon ama simut mah nya mohon kitu mohon eta lajeng saur Gusti Rasul was sadaqatu sayyun ajib sedekah eta ngarupakeun hal anu aneh aheng da ajib atos janten bahasa Sunda ajib pan kitu dinya ajib ajaib model aheng rek teu aheng kumaha sedekah saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ittaqun naro walau bisiki tamroh kudu ngajaga aranjeun tina neraka sanajan ku sapotong siki korma jadi sapotong korma bisa ngajaga tina naon tina neraka bisa nyinglar tina neraka bisa ngajauhkeun urang tina naon tina neraka eta hebatna naon sodako ngan sapotong da teu boga deui leres panginten nuju digegel tos digegel aya nu kalaparan dipasihkeun tah nu sapotong teh leres ikhlas mah sodako nah. Luar biasa pahalana nyiapan sodako mabu diukurna teh lain gede jeung alit nya lain pikeun nu narima lain kanggo umum sedekah urang diukurna teh ku diri urang we lain diri nu narimana jeung lain diri saha batur teu tiasa dibandingkeun jeung batur batur merena 1 juta urang merena ngan 10 ribu batur mah nu sedekah 1 juta hartana luyuh layah bro di juru bro di panto ngalayah di mana di tengah ima leres harta nao ge unlimited tanpa naon batas teu pantes sedekah ngan sanaon 1 juta urang mah sedekah 10 ribu ngan eta-etana heeh sampai sarta ngan eta-etana eueuh deui galatak gulitik daripada karunya keungeun disedekahkeun tah 5 ribu dengan 5 ribu na ngan 10 ribu na aya nu beunghar wani nyodakokeun sakabeh hartana teu aya urang mah wani tah nyodakokeun sakabeh harta nu 10 ribu teh da bukan 10 ribu berarti bedas kene 10 ribu bataran 1 juta anu tadi leres dan nu sadakoh 1 juta mah nu beunghar sagala naon aya teu pantes 1 juta nya sabaraha persena eta mun sedekahna 1 juta mun sagala aya duka sabaraha persena lamun urang mah ngan boga 10 ribu na disedekahkeun kabeh berarti sabaraha persena 100% tina harta urang leres bu nya
Eta pertama sodako. Biasa ngabentengi urang, ngajauhkeun diri urang tina neraka. Oge, sodako teh bisa was sodako tu tadfa'ul balai wa tazidul umroh. Leres. Sodako teh tiasa nolak kana balahi sareng nambihan umur. Nambihan kana naon? Kana yuswa, kana usia. Eta hebatna naon? Sodako. Ahengna ajibna naon? Sodako. Oge sodako mah harta urang nu sakitu-kitu nanti disodakokeun lain leungit kalakah nambahan. Kalakah namaan barokah teh. Sayidina Ali karomallahu wajah kantos anjeunna milarian buah dalima kantos nguping dongingna. Kanggo istri tercintana Sayyidah Fatimatuz Zahra anu nuju ngidam panyiram mageuningan alus eta mah nyiram teh yang dalima nu nyiram rupa-rupa aya hayang sabun colek ambuana sabun colek leuhung lamun timbang diameuh aya nu sok ngadangan uyah ninya atuh para rantos atong didongengkeun geuleuh nya nu nyiram mah lamun teu diguguh teh teh tekuat we. Kudu digugu, kudu diwaro. Alus nyiram hayang buah dalima. Komo lamun nyiram kana ngaji mah, hayang ngaji we. Wah, hebatnya. Sayidina Ali milarian ka saantero pasar menak nu akhirna buah dalima kusabab gaduh artos nangan sakitu-kituna nu mawi meserna ge hiji we. Bungah eta luar biasa. Leres mohon tos tiasa nyumbonan kana kahoyong istri tercinta dicanak uwi bari bunganga leres bingah amar watasuta bari paos nama kitu bungah kagiri-giri bingah anu taya papadana asa kagunturan madu kaurugan madu karagragan menyana di jalan teh aya anu kieu. Cukup tajamin teh abdi tos nyiram tiba heula hoyong buah naon dalima cik nu menta-menta teh kumaha saur Sayidina Ali. Sayidina Ali teu seueur carios langsung eta buah dalima dipotongkeun dipasihkeun tah sapotong kanu naon mohon kanu hoyongeun muli we ka bumina. Saur Sayidina Ali teh neng punten ieu ngan sapotong di jalan dipasihkeun ka ieu sepuh awatos anjeunna hoyongeun pisan. Ah teu sawios-wios. Akang mun ceuk urang dijame mah kitu. Teu lami enu keketrok panto. Tok tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam diwaler. Mangga kalebet salira teh saha? Abdi salaman, saur salaman. Wah, salira. Mangga kalebet. Ari bet teh saeut salaman teh nyanak baki. Buah dalima salapan. Muhun salapan. Itu. Kumaha saur Sayid Salaman? Gusti Ali. Sim abdi kajurungan ku Gusti Rasul. Piwarang nyanggakin. Ieu buah dalima kasalira. Kumaha saur Sayidina Ali? Kuring teu perlu kana eta buah dalima. Gitu. Candak deui. Lamun anjeun bener-bener piwarang Rasulullah tantos eta buah dalima lain salapan tapi sabaraha? 10 gitu. Leres. Kumaha saur Sayid Salaman? Leres Gusti. Abdi piwarangan Gusti Rasul ngan abdi nyobi kasalira, ngetes kasalira, kusim abdi disumput ge di hiji. Gitu. Eta hebatna naon? Sodako. Wah luar biasa sodako mah nya. Panjang teuing mertelakeun eta. Jadi nu tiasa nolak kana bala teh pertama naon doa, kadua naon sodako. Tah urang awaskeun doa supados urang kajaga tiasa karaksa tina eta warnaning bala balahi. Komo deui ayeuna mah usum naon? Usum wabah pandemi nya.
Mohon. Mohon. Lajeng. Sahabai jalmi anu hoyong salamet tina eta balahi mangka kedah ngamalkeun ieu doa dina awal sasih sopar oge dina rebo wekasan. Jadi saya nama tika ping hiji di awas nate. Saya nama doa nate nyaeta di kawitan gusolawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi min syarri hadzal zaman wa ahlihi wa a'udzu bijalalika wa jalali wajhik wa kamali jalali kursika atujirani wa walidayya wa auladi wa ahli wa ahbabi wa ma tu'ituhu shibkotu kolbi min syari hadihi sannah wa kini syarra ma qadaita fiha wa srib anni syarra syahri sopar ya karim ya karim an nadri wa timni bi hadha syahri wa dari bis salamati wal afiyati wa sa'adati li wa li walidayya wa auladi wa li ahli wa ma tahutuhu shibqatu qalbi wa jami'il muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Di awas nate di awas has sasih saya nama tika pinghi iji eta teras tiap dinten teh di awas. Oke, sahadeui jalmi anu maos kana ieu doa dina saban-saban dinten tina sasih sopar, mangka Allah Subhanahu wa taala bakal ngaraksa ka eta jalma dina eta taun, dina sapapanjangna eta taun. Mangka Allah Subhanahu wa taala bakal ngaraksa ka eta jalma dina sapapanjangna eta taun tina warnaning bala balahi tina pancabahya dugika tahun anu salajeng salajengna. Mana doana? Doana teh nyaeta bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma inni a'udzubika min syarri hadza syahri wa min kulli shiddati wa bala'i wa baliyah qaddartaha fi ya dahru ya malikad dunya wal akhirah ya alimu bima kana wa ma yakunu wa man idza arada syai'an qala lahu kun fayakun ya azaliyu ya abadiyu ya mubdi'u ya mu'id ya dzal jalali wal ikram ya dzal arsyil majid anta taf'alu ma turid. Allahumma hrus bi'ainika nafsi wa ahli wa mali wa waladi wa dini wa dunyaya allati talaitani bi hurmatil abrar wal akhyar bi rahmatika ya ajiju ya kufar ya karimu ya sattar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya syadidal quwa wa ya sadidal mihal dallat li izzatika jami'u khalqik ikfini ajami khalqi ya muhsinu ya mujammilu ya mutafaddil ya munimu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Oke deui saur ba'dus solihin sebahagia ti jalmi-jalmi anu saleh saleresna dinten Rebo Wekasan dina sasih sopar eta ngarupakeun dinten bobor karahayuan margi dintenan turuna balahi numawi disunatkeun dina eta dinten teh kedah ngaoskeun surat Yasin di mana-mana dugi kana ayat salamun qaulam mir rabbir rahim ungsal wangsul dugi ka 313 tidinya lajengkeun dugi ka atos eta mah maos naon yas jasi
salajengna sabak dak mau siasin teras ngadua ku iya doa nyata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma srib anna syarra ma yanzulu minas sama'i wa ma yakhruju minal ardi innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lajeng teraskeun ku doa anu tipayun. Oke deui. Tos ngadau sapalihna ulama ahlul kasbi. Dina setiap tahun Allah subhanahu wa ta'ala etang ngalungsurkeun 320.000 balahi. Sadayana dilungsurkeunana dina dinten Rebo anu akhir dina sasi sopan. Sahingga eta dinten Rebo ngarupikeun dinten anu pangrepotna dina sapapanjangna taun. Sahabai jalma anu ngalaksanakeun salat sunat dina eta dinten bari dina setiap rakaatna maoskeun surat inna a'toina sabara wangsula 17 sabada Fatihah ieu teh nya. Kulhu 5 wangsulan. Alfala sawang sulan. Anna sawang sulan. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ngaraksa kaya tajalma tina sadayana balahi anu dilungsurkeun dina eta taun. Niatna usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Margi ieu kalebetna kana salat sunat mutlak. Hartosna niat abdi salat sunat 2 rakaat karena Allah ta'ala. Mangga bade dilaksanakeun wengi tiasa, siang oge tiasa. Leres upami bade dilaksanakeun 2 rakaat neme niatna kitu. Upami 4 rakaat mah niatna teh nyaeta usolli sunatan arba rakaatin lillahi ta'ala. Hartosna niat abdi salat sunat 4 rakaat karena Allah ta'ala. Sami naon nama surat nama setiap rakaatanana nu sabaraha teh 4 sabada Fatihah teh maos naon inna atoina sabaraha 17 kulhu 5 alpala 1 anas sawang sulan sabada salam lajeng maoskeun ieu doa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal ya ajiju ya man dallat li jatika jami'u khalqik ikfini min syarri jami'i khalqik ya musinu ya mujammilu ya mutafaddilu ya munimu ya mutakarim ya man la ilaha illa anta irhamni bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisiril hasani wa akhi wa jaddi wa abi wa ummi wa bani ikfini syarr hadzal yaum wa ma yazilu fi ya kafiyal muhimmat ya dafi'al baliyat fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Lajeng tiasa ku ajimah, ieu ajimahna ajimah kanggo tolak bala anu diturunkeunana dina naon tea Rebo akhir dina sasi sopan nu seueurna 320.000 warna bala balahi. Sahawai jalmi anu ngaleut atana pisiram iba tina ieu cai anu disimpenan ieu ajimah insyaallah diraksa tina eta balahi diuningakeunana dina kitab Bahjatul Mardiyah ieu wafakna. Leres anu diperyogikeun nama ieuna nu buleud ieuna ieuna mah keteranganna. Leres mohon yeuh teh nu buleud ieuna tiasa digunting mangga lebetkeun kana naon bak paranti naon ibak atanapi dina sumber naon
cainya dina sumur mangga mohon ieu tarekah naon proposal urang ka Allah urang ngajukeun ka Allah permohon permohonan sangkan diraksa jadi nu sakti nama sanes ieu teu aya gunana sadayana doana naon upami ku Allah teu dinaon leres teu dikarepkeun teu diijabah teu disubadanan upami ku Allah teu diwal teu diwaler kadua ku jalan naon tea sedekah kanfa nabi ma alam tana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi fakihna wa faqih alana wa qorobatilana bidinina ma'a alil kutri unsa wa dhakar rabbi wafikna wa wafikum lima tartadi kaulau wafik lan karama warzukil kula halalan daima wa ahilla atkiya ulama nadabil hari wa nukfa kulla syar Rabbana asli lana kula su'un wa akhir rabbi ridha minkal uyun wakti anna rabbana kula duyun qobla ata tiyana ruslul manun wagfiristur anta akroman satar rambana ya dhal jalali wal ikram barik lana fi hadhal maqam wa panada iman minal asam wa jalna minal ulama il alam wa dhur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi takzal mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin filin nasi sifa wa alal alil kirami surafa wa la sabil masabil gurar Allahumma di nabi udar waj'alna mimman yusari firidok wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna miman wala famroka wa asok wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.